acara matuh dongeng enteng pangbeberapan. Menjaya separa kanca badan ras kurhan cadongeng katira carios diang dunia di dunia balik di Nusa Kambangan. Di dongeng karangan kiluksa ayunan yocak bagian K27. Dengan yang aku menulis jengah dan mungkin. Pun jiwa jeng raga asa niat nalaksana. Dalamun kurang-kurang ngakawani maasa pamohalan bisa salamat. Mujayan laut bari dina kaayang putih katurug-turugan ukur dibantu kurakit mujian tina kalapa garim. Cekur-cekur sora omak balakidu. Sewor lambak bisada menisiah ngaguru. Muna dengan kitu hati rukalar lamuranten. Bulgurang mahbunit nabakal katempo pias. Waduh. Sora omak menis hingga libur. Gemugawai kadia ulah ayah omak gede. Sekini seripuh ngalawan omak gede. Gemugawai rakit singkuat. Talina ulah pergat. Berrakit menoksat ayah bakal cilaka. Rukala ngegerentes dina hatena. Kituna teh bari terus nyeruyuh mojai. Dadana ditahan kurakit kalapa garing. Dua lingin minang kapanggola. Sukuna hente cicin. Terus kekejet menjejekan cai pinuh tanah pikir namahan tanaga. Ngarah mojaina beki gancang. Angin laut ngaguru pas langjeng tinje legurna sora oma. Kacida mata keruas pikir Rukala. Mau teingat kana kasangsaraan di Nusa Kambangan. Rukala manekad gitu. Tapi pikiran Rukala geus ampir tewaras. Malihna geus sepesien kupai. Malihna sieun kena cicing di Nusa Kambangan. Jeung tibatan pae di laut. Bumatak najan cai laut geus mimiti mutah oge tetep bae Rukala maju tegali deureuh jeung teu loba pikiran tujuanna nangan hiji hayang buru-buru tepi kan dijunjung bentang jeung bulan nyaksian manuk laut ting kalayang dijomantara sakapung sok ting ngerasa rewot kana cai atuh kalongga yang ting gaya bag cai laut beuki peuting beuki mutah lambak nu tadina leutik teh ayeuna mah ngagedean. Rukala sok apung-apungan kaluhur kahanap kabawa ku cai nu naik turun. Ngalah sakatung cai teh aya luhureun Rukala. Mata keruas jeung mata kelelenyapan sok sieun cai teh bahe ninang awak Rukala. Tangtu rakitna amuradul. Tapi Rukala tetap tenang manehna teu nalire kana kaayaan nu mata ketir. Tapi nu diingetkeun teh tujuanna nu sarupa. Waduh. Cina kaya laut motah. Umatna tambah gede. Udah kita kuatir yakin ayo bakal cilaka ya. Bakal dibuntang banting ku obak. Tapi ah, moga-moga we ayo selamat. Pulau Jawa bisa ketinggali. Pengen muka. Basisir. Aduh, kula terpapakan basisir ya. Aduh, ngarah buru-buru tepi kasisi. Kula lagi capek menjai. Cik Rukala bari tetep menjai budak laut sakatol sok nyeblok mengitna. Nyeblok mengitna Rukala kekericiman sakatol Rukala ngisap bunga. Tuluy mojai doi suku jeung leungeun teu daek cicing.
Saiki kecebuk mudah laut memberot karena dengit terukala tetap usaha sate kapola. Pikinahan dirina jeng rakit darah tika bantikin ku oma. Jelegur-jelegur suara oma kadangnya dewi tapi jauh tirukala. Ngan bay ari calau laut almuatah karasa kurukala. Najan omak gede ngajelegur dini jauh. Ari lamak namah tudurung tepi karukala. Atin itu puguh rasa rukala tapi tetap pe usaha sate kapola. Sangkan manehna tetap bisa ngajak. Tapi najan tenang-tenang dia tetap pe jajan tuluh rukala dan bibung rongkah pisang. Malah kirkitu seot cai laut naik. Rukala sigarek napung. Tapi telinga lep kahanap dari rukala meninggalnya. Jelegur sewar suara omak ngajelegur. Jurali kecepur rukala ngajurali. Tapi untung rakitnya kecekal dicekal panggil atau bolehnya lekap. Rukala newak rakit hampir lesot. Perlengungan kalapate lesot hiji. Terus dengan kelima jauhan rukala. Bolehnya rukala lantaran rakit disayanu lesot. Nuhese ditewak nadei kalapa nusahulu ngajauhan kabawa ombak. Waduh. Sedakaya. Sakani kabani kemenu ke omak. Kalapa lupa hiji. Sebenarnya mun ayo omak 20 kali. Atau 10 kali rakit ayo bakal beak. Silahkan untuk cekru kala bari tiba perkat nahan rakit. Hari tamah ngojai teka paksa ngandalkan suku bay. Mungin tetap ngekelan rakit kalapa garin nunggu selesot hiji. Menang kira-kira setengah jam lilana. Kayaan tenang deh. Saya laut tepati mota. Atur kala tenang deh hatena. Terus lingina dipakai deh ngawala. Soloyong, soloyong, rukala maju dari boti jancang. Tapi seot awak rukala kabawa dari kucai kaluhur. Nima jenghok rukala tu. Kep nyekal dirakit dirubisi auradu. Nopo kayaan kita rukala gus gegebegan hatena. Kelira lesot rukala seot kehenap dari menijero. Jero pisan rasaan ali tukang mencai. Mungi ngalang laung sigarek pinggang. Seot cegur dinyai suara omak nadi adu. Jelit rukala kabantin ke malah rakit ngejeles otarita. Lenyap rukala ngelenyap meniroro esan lingena. Genget ngarong heap sarta ayah cai laut anuka ini. Rukala rewas gencang gancang ngejai deh. Terus rara teret breh katerpo rakit ngejeles anda. Buk, silahkan kita ingin jauhan yuk. Mungguh hijik-hijik kene yang mau buyar matak bahaya. Kita ingin ombak gede ya. Nah, ini juga bahaya ngadojal kainnya, ha? Kecebuk kerukala ngajai ngadeketan rakit bangun limhas. Kabawa kucai laut ngetedai cicing, tapi adik kalah kaku di udang, ma. Akhirnya keperakit katewa, kalah cat rukala naik dekana rakit. Itu lupakan sehingga tadi renha rukala ngelik napas panjang. Dia rasa lejungak pedagis hasil di newak rakit. Kena ngajai di bangunan awalah suku kekecebukan. Atu soloyong manehna maju deui ngamang harita teh dina cai laut bari geluan kareong kabawa ku oma rukala kalayan sabar ngojai satekah pola kalaya boga harepan ngayakin jeung dirina bakal tepi ka basisir pulau Jawa. Gancangna carita harita pajar geus nyebar jang-jang peuting geus lali gegetan ni burahai bangun peuting geus ngagayuh ka subuh. Harita laut berserada tenang olah tepati gede. Dia di tengah muka dengan ngaguruh ken, jauh tiba sisir. Bekinilah kayaan bekicaan, mega bodas ngayang di lama. Kasebrot ku cahaya pajar nuhibar ting arudak mata kuas. Hautuk na pucung huwe sang surya bijil. Belenong-belenong som amis kawas ngambang dina luhurin laut. Atu lambak anting rariak teh jadi burun kahibaran. Kupanong poe nu masih kena burun. Mengklauting kalayang kawasnya bunga, bagi recet di sarada ngabagiakin sang surya dan kataramu. Bina kayaan kitu di basisir pulau Jawa belah kidul, lamakna til siriwi kasisi, silih udang si jantaya kamosan. Estutaya beate, raga bertelah kene katopo air ngambang, orang itu terukala nebus hasil ngejayang sagara laut kidul. Kabur tinu sakamangan, kalayan ngan saukur beban tuku rapi, bersa gerhana pisang. Dijil tina kalapa garing diantaiku, berbaik alitatu. Dan kali dua asiki di dikukul-kuru kala, lumayan tiku namahan hampang kana awak. Hari karu kala dus ampir beak tanaga, menyinggin suku karasa lulus. Tapi masih kena nyobaan mojai kasisi, bekirina bekirina kuat wajan dus ampir mulia bogu.
Aigis na po ba sisir mah manicuri yung hapkru kalata? Ha salamat ayo. Aigis mo sa tepi ka ba sisir Pulau Jawa? Aigis salamat ka nila mo kulaw-kulaw. Ah, wajan. Bisa kabur kita naraka bagaya ba sisir? Mengatakan harita tanah garu kalana mahandun. Kecebul. Mau jahit ngaduk kita lepas sisir. Disaksian ku sang surya muka kalah gajil akhirnya kebuk suku dan sakaran. Lama pateru kalah ngalinya bakat kebuna. Gus gitu mah terus napakah hanap atau gus bisa nantung harita. Saya ukur seletak tak kru kalah lempang lalaunan muru kasih si basisi. Akhirnya kalah cat unggah kadarat sakakak kru kalah suri barinya kebuk kalah pagari luaku. Bagja ini. Bagja ini. Aigis hasil ngejayan segera lagalah. Mohon segede-gede imah. Suruh kalah gis bisa kabur di Nusa Kambangan. Hei, Gana, Hidaya. Yang mau Nusa Kambangan, sokera susul aing sia. Hanya sia jago berudah gis suruh kalah. Aing gis bebas, aing gis bisa mencak lemah Pulau Jawa. Aing bakal balik ke Bandung bakal bebas lagi. Bebas, aing bebas, bebas, bebas. Aing bebas. Jola-jola grup lalu tangan jauhan saya lalu. Kembali rekde karena lambat nutinya sirili. Kelayan ngepode karena cair laut nutinya dalulu. Kembali rekde karena budah laut nubaronas. Nasa pebetil harus digenutkan kemanehanan. Nasa pebetil ngancam nyawa jiwan. Dosa pebeting mata kariwang jeng salempang pikir maneh. Ayo namah geste di palirade barasa cahaya panon poe ngamimitia nyorot buan. Kukala kapoyanan harita karasana asa seger. Kala awak kala gano tadi sir lang adak nadak timul doi. Baru itu kala nupias ceng herdu. Ate nang urang kan gede doi. Malah mahru kala tegoleh sir. Sigan gelo anyar baka kuah rasa bunga. Sambil tapi kalau jodoh bukan berat terkaladiu terus coba gugman kepuur. Kalau molohok karena cai laut muhari kating aroya. Tiada sirih kasih si pasusu susu mata lucu silih udah buat tak bahas. Katalah di kahibaran itu sinar surya berunken. Atu baki mata pi kalau sepur bay akhirnya nyeru kalau siri pok nyarita. Hehehe. Cai laut cibanu pika bicarain ya. Ikal sepur, ikal lucuan di mata kelas. Mata kelas di mata kelas. Tapi putih tadi nyawa aing hampir peragat di tengah laut. Putih tadi jiwa aing hampir pegat. Putih tadi hati aing punya orang kan. Mata ingat kena cita-cita yang otak sewa, otak pilau minat mendadaku. Atau otak modar, kau tidur anjur gus nyaksian kumaha hesena, hirup jadi buangan. Kemarin lu hanya yang bebas tina buangan. Dia kumaha susah nyingkahan siksaan. Aing teh ngajauhan siksa di Nusa Kambangan. Tapi aing ngadeukeutan siksaan di sagaran galak. Nah, sagara kidul hampura aing geus mau mawani ngamah diri anjeun. Hampura aing geus ngagadabah diri anjeun. Aing aing bebas tina siksaan. Aing bebas tina hukuman. Aing hayang laluasa ngajalankeun sakabeh kahayang aing. Sakala anjeun ngajadurkeun ka aing. Nuhun laut kidul. Nuhun laut kidul. Nuhun. Cukru kala dari tetap tutup kacai laut. Nuhari tak masih kena tenang. Siga nu capek esalus nematah satu pinggulilan. Dan nambah kalbisa ngarita mata untuk ngucapkan pinggulian karukal. Lantaran saputin jebut babarangan. Kaluna cahaya gus meliti bodas tiga biasa. Karun poe karena terasa daya. Malah-malah gus karasa halut tanah awal. Rokala masih kena hati betul ngadilkan hidup kita. Karena nama lohok nutup ke laut sehingga hayang sibuk nutup. Tapi bila di lama sadar yang terlalu kagal kukul kumat kumat mula pada kini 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 kini. Kalau itu yang sekadar matain, ayat yang sudah terakhir kedengeran kalapan yang satu lomba. Bila yang bisa dipakai yang terlalu betul. Ini lalu belah kira kalapan. Jumru kalanang tunggap karena kalapas dahulu. Terus kuat-kuat dengan karawang kaya. Karena set adalah pelikar reh. Kaya karawang kukut terus. Kering berkut. Bro, kalem. Mudah tidak. Ini hari kat. Kalah dulu. Kalau kita terus. Kalau kita terus. Kalau kita terus. Kalau kita terus.
jalan, kalau keluar rupanya kodama berbagian atau membagi, lantaran melalui kebebasan. Thank you.
Nika disurun ayina geus pasang deui. Fisik nu ngampar di basisir geus meuniti kakeun. Sora omak nu ting jelegur geus meuniti kadenge. Sedang rukala harita geus beak padahar kalapa sahulu. Jeung mangtung ngabeuteung ngajempe ayina mah teu kukuruwukan teu. Kudu kumaha terusna yeuh, ka mana aing kudu init? Direk langsung ke kota bakal bahaya sebab pakaian aing beda jeung batu. Yakin balare bakal nyahun yang aing teh jelema buangan. Wah, rek leumpang mah dingulian we susubana aing jelema nguulin sisi laut. Teu perlu rek diharut ka pakaianna mun ngalawan kodaran sakalian bugana. Nah, urang kitu wae pandang aing kudu buru-buru ieu teh yeuh, sisi geuna nyusul ongkoh. Kalajeng rukala mimiti leumpang ngalengkahan ngalengkahna salsenaka. Jadi suhu dan rasa tenang. Jabati kitu alakna kerasa kena parga. Rukala jongjong lempeng dijajak tempuh ngegelebubnya angin laut. Di barengan ku suara omak nutin jelegur manuk recet di sarana. Sawareh tingkala yang muhurin cai laut sawareh dari untut dina daun kalapa. Hari rukala tetep lempeng ngajug-jug kabilah kula. Hari taruh kala tetapi apa-apa yang ayah di daerah mana. Dan jelas mah kulonin daerah Cilacap. Maksud bukala harita yang neangan jalan. Rek direbut bajuna keunga ganti pakaian maneh mak urut di Nusa Kambangan. Lempangnya geus jauh pisan kaayaan tetep siga tadi. Rukapangnya hanya ukur kesik jeung kesik bae. Di sisi belah sisi wajib dan bakal apa. Pas lanjut kakayon sudah. Yeah. Sakap. Kuing sok nangit tempatnya. Jadi suaranya. Karang jeung didinya kacida sarikeutna. Tapi rukala teu susaheun sabab mun dibandingkeun jeung ngojay di laut teu aya hartina. Pana komoda basa ngojay mah dina kaayaan peuting ka turug-turug omak teu beulah gede untung aya keneh. Waduh. Hayang di mana aing teh geus jauh mampah yeuh. Tapi can mangih manusia jadi acan yeuh. Kumaha mun geus kieu aing yeuh panon poe geus luhur deui. Papakean aing nurawing geus raragararing. Tetela geus lila leumpang, tangtu geus jauh. Perut aing hanya ti laut, geus teu katempo deui. Tapi ah, najan eueuh manusia oge. Ari aya dina ada di darat moal bingung. Teu kawas aya di laut anu keur ngamuk. Tuh, aya palataran rada datar. Loba rungkun jeung loba tangka kalapa. Di dunya aing kudu eureun, kudu neangan hakaneun, sarta kudu meunang baju jeung calana. Hese keneh perjuangan teh ieu. Rukala ngomong sorangan kituna teh bari jongjon leumpang. Sakapeung kudu naek kana gawir karang, sakapeung deui kudu kukurumbutan di bubala. Lantaran teu kabeh caang basisir teh. Aya nu rata pinuh ku keusik, aya gawir loba areuy cucukan. Tapi Rukala tetep lumampah kalayan sabar. Akhirna kira wanci pecat sawed Rukala kacida ngarasa capena. Reg leumpang na eureun hilang ajentul dina batu hanapeun tangkal anu iuh nguyuku. Teu jauh ti dinya aya jalan satapak nu terusna ka laut. Sigana mah paranti tukang ngalak kerang atawa tukang ngalak karang. Mang bae harita can katempo aya nu ngaliwat. Muka dengge ngan sora manuk jeung ting saleorna sora oma. Daun kalapa anu katebah ku angin manisea. Ngaguruh teu aya eureuna. Kulit Rukala asa geus garing. Bakat ku hayoh katebah ku angin laut. Mu ayap, mu asa peureus kana awak. Sajang geus kaliwat Rukala masih keneh ngajentul dina batu. Panona teu weleh rarat-reret ka unggal tempat. Susuganan aya manusia sejen. Anu bajuna bisa direbut barang ret kabulah kaler. Rukala rada ngarenyag tapi bungah lantaran rentan-rentan ti kajauhan. Aya nu leumpang hiji lalaki nu pangawakan teu jauh jeung manehna. Dan itu mah gini ini siga-siga banar kalapa nurek mumpo kebo. Wah, rezeki aing ya. Rezeki datang ke aing hati-hati si ajelma. Sakeding baju maneh dilaan ku aing. Pemungun siya boga duit tangtu ku aing dimanfaatkan. Ha ha, kawaneran. Siga nu ajelma tukang ulin da gini. Tukang niangan, ah, nyawalah. Padulit aing tukang naon-naon ge aing mah. Nyaho manusana weh nu make baju.
Awas di intip wai. Kataya perlu kalalem panglalaunan terus dongko ngarah teka tempo ku batu. Malah ngarayap siga kadal ngadeketan upi jalanin jalma nukrek naliwa. Sanges tepi kaji tempat bereh ayah jalan sotapak. Sisina lo barungkun anu bunuh. Atu bunga heun berukala lantaran bisa lagua sangintip nungaliwa. Berak berukala ngadepong panon olohok. Kajalma anu jauhken, kajalma anu jauhken. Panon siga tengicup-nicup bakat ku hayang sidik kana dedeganan. Beki lila eta jalma teh beki deukeut bereh katempo pisan keuritan beungeutna. Dedeganan, papakeanana jeung sagala rupana katempo, nyeh rukala seuri terus ngomong dina hatena. Hehe, bagus. Jalma gining siga mah duitna ge loba yeuh. Pira ku manusia jiga kitu teu gableg duit onaman. Dari kawan, manehna teh nya rek ngabadilan manuk atawa rek uling ka basisir kitu. Uluh. Watas gede, wah bawa garung rek kabur ieu ka panyebutanana yeuh. Cina kamu bajuna direbut mun aing bakal katempuhan. Tapi ah urang kodaran neh heula, urang paniksa eusi kantongna. Naon eta eusina? Duit atawa useup? Kitu ceuk hate rukala. Ari jajantungna para mitra geus ratung kawas nuntut unggulan. Kituna teh bari taki-taki pikeun neuwak eta jalma lantaran beuki deukeut bae. Salengkah, dua lengkah, tilu lengkah, opat lima lengkah, lar eta jalma teh ngaliwat. Ngaliwatan panyemputan rukala, barang geus katempo pundukna gajerang rukala luncat, kabrug ngarontok ngaliwat. Kepeungna dicekek sakaligus. Atuh ligugur mugan jalma nu ngaliwat, dek, kubrang jalma teh rubuh. Kurukala didedetkeun kana tanah kurukala panona buria buncel. Wetana ngeleos suku jelingin roroesan. Anitas tadi gesuran cekok bobokongna dijejak. Sira eta jalma dibantingkeun kana tanah. Atuh ni buncelik panona. Mun aya ngagero teu bisa beuheung geus pageuh dicekek kurukala. Akhirna kulapes eta jalma teh leuleus. Suku nu tadina kakejet jadi cicing leungeun anu roroesan ngulapes kana tanah. Nih rukala sieun. Hehehehe. Atuh babari modaran keyeup abu mah. Sekali mencet ge koyor, menihipu awak teh. Modar acanya. Gapru kalah harita teh para mitra nyekal dada eta jalma. Tetela keketegan keneh atuh teu antah parah deui. Hiuk, jatrowot. Cukang irungna ditonyok, cerah getihna bijih. Tapi teu cukup ku itu. Hiuk, deuk. Carehanna ditonyok deui, tapi eta jalma teh usik-usik. Siga nama geus kapayahan ti tatani keneh. Sakitna diperak-perak ditonyokan cicing teu usik-usik. Wah, koyor eta ayeuna mah. Tapi supaya aman ieu manusia rek dibawa ka bala. Rek dipaniksa di ditu mana aman. Ngomong kitu teh gap suku eta jalma dicekel gelubug digusur ka nu bala. Sabakuan ruk bala estu boga rasa ka manusia upan. Abong bagong muka ka kabur ti buangan. Tiga bagong bayangan we. Ka manusia teh nganggap dina. Tilila geus tepi ka leubeun gubrag satengah dibantingku. Geus kitu rukala balik deui ka urut tadi, maksud darek nyokotas anu tadi mura. Sanggeus tepi gap dicekel terus dijingging dibawa ka bala. Geus rukala diuksa sepisan berai tas teh buka. Barang breh tetela eusi tas teh parabot pajarang ka panggih rukala. Tapi manehna geus ngarti eta alat-alat gambar. Lantaran aya kuas, aya cet, aya kompas jeung sajaban. Kumplit sagala aya siga jalma. Jigana jalma ditampilin kurukala teh karneangan tiga marun. Ulang rukala ngahulang. Panon molohok kana eusi tas, putih pungi teromikiran eta kaayaan. Manehna nyoba-nyoba debu. Harita teh para mitra sadaya. Maksud jalma nugus di pahala kumanehna. Akhirna rukala nyeu hiji putusan. Wah, wasalah. Manusia tukang ngagamar. Yakin aina wae manusia lain gara mereka buruk. Aman gitu lah. Bajuna dipake kuai ngelitna. Dan bisa diperda kuai. Lumayan bisa dipake ongkos ke Bandung. Jika na integris jadi milik. Ah iya. Dawar retas dipicu. Gatuh butuhin manina ragamang kana awak jalman gus nagola. Harita kene baju jadi calanan delilaan. Berang sadan telila gus beres. Malah mah. Sepatu sekalian bilaan. Hubungan jalma kota papakian gitu goreng-goreng teh. Salila ngerangsa dan papakian batur rukala tuleh nyeringi siuri.
Maka kudulah jidana lantaran maksudnya dislaksana terus rompu-rompa kena sapu baju jana calana. Tetela lomba duitnya tajal, malah surat-suratnya jalan keprukala kacina bunga. Segala beres ya lah. Beres baju alus, sepatunya alus. Calana alus, duit alus. Bagus, aing bakal lalu asa terpaksus. Main umur jakan, siang lalu cobaan baju nama jahnamu ayo. Lalu logor alus, cakana mau serang kumah ayo. Ini jarang gawai majahna, sebab lalu milik mah. Ini kala awak mah, satu beda jauh na. Oh ya, itu beda jauh na. Tak jauh beda na, jeng awak aing. Lalu bayang mana nama diri tuh, hari aing begung. Lalu butas disiksa, kurang usah kerlangan. Hahaha, tim ini tipu ayo, aing bebas. Porosot harita para mitra nukala ngala anu papakean. Adi rob. Kecalana wajahnya pisan, logor seutik mah teh jadi soal. Daya beberan, tapi barang sup pake sepatu negak kene sesana. Mengalanya gaya logor, fulan ruka lama fulan seneng kaget. Lantaran sepatu teh gede, sedang kalimat kena kebiasaan. Hari urang kota mah sok nyutik sepatu, mau dibanding kinjing jelma si garukala. Anu dampak sukuna jebra dan loba buh. Seloba rorome hinana, tapi rukala tiloba pikiran. Sawela Thank you.
sana, kumaya lo gua rasa dikma lah. Ganya lah kulama kulit baju ay. Lumayan ker pangiling-ngiling, ngebar itu nabi sobat rumah. Bisa pun hantui, tiga puluh na jama-jama lah mumpu ay mungiling. Tapi cokor itu makin anawan neker. Dan kita belum selasuna acan ay ini. Kalayan tu lebih mencet waktu bari ngomong terukala memeres sepatu. Dan sepatu logor jadi pakai wae di akalan sabisa-bisa. Narah tu jika logor sanes beres dandan jumru kalanan tu. Tuloy ngusapan sirah naksir buuk bisi awut-awutan. Tapi teka taksir teyi kumaha kayaan sirah. Ayu ngaret terukala kana tasnub tadi dibalangkin lantaran ingat dirinya. Ayah kaca uretin. Tuloy dicokot dipakai uretin barang bereh bukalan ningarainya. Yang terang lupu banget dihidang mahiga kaduruk kubis rogo. Jangan tipu berurus buuk meralui dan pungut terhadi cukup. Pokoknya maes menjauh pisang jen 5 tahun katupa. Malah kapokian anu dipake oge muntang pisang. Lengan rukala ngakulam memikiran kaayang diri anu tegatak resep. Boro-boro batur munanyona dalah manehna sorangan gitu resep. Tidak pungu jauh arikana paseta goreng oge muntang. Tapi ruk, tidak terpunuh. Mereka tahu. Rukala ini penyakit korbannya di lokor. Tidak terbagi. Yang dikirma tekor di lokasi ini. Rukala jalan lagi setengah pelara. Kenapa itu ayat isal rasa kelemusaan? Estu bisa lihat kelajin kasato. Malah lebih dikitu. Dan ilmah ulu pisal pilihan mana. Juga naruksa hal kabanannya direbut. Dan itu ayat rasa-rasa jahat maka dengan ini. Kanan kue berkumpulan baik, panas namanya morere, langit kue ngelang kaya alim-alim. Mereka bodas besok mayang teh hari tanah sirna, di kejauhan kadengi kena tinggi negur oma, meresan orang mata kuas, sora seah kena waktu anu. Mal etapi kundru kala kacil mata kuas, lantaran kuting tadi, tas dulu, doma itu, satu pun jatuh. Kalau kena itu isa, nanti kena sorong kanan kue isu-isu. Mereka manik-manik recep di sarada dari tim arah flow guna bahan kai. Rukala jogjen lintang matai jalan sapata. Rukali dililatkan ke jalan yang ini tergasta ke Rukala. Lintangnya salah satu kajian air rumah gesta tidak tenang. Lantaran sekabih rancang terukai geslatkan. Rukala bekis mengenai lantaran gesta muda yang sagara-gala. Lalu tidak ada namun bos bisa ditaliku dengan obat sama sebenarnya imah bos bisa mulai paham. Kira-kira wajib asar kalau bos ayu gaji terima. Hadinya obat yang dikebun sayu. Jalan bos nanti gede rukala kaki dan rumah. Lantaran bos buk bos tidak harapan. Dia ini mengusim hari tarik bakal ayah di lembut. Misal itu bakal ayah baru yang gini yang mana yang bisa jagaan pikir yang siar betul yang hilang. Saya ingin bertepi ya kalau menurut jelma. Saya bakal bisa hidup tiga bahula. Tapi bahagia sana manusia bebas. Manusia merdeka, manusia yang bebas na jalan ke kayaan. Harus kembali. Jadi ingin saya ketepi kalau menurut saya. Sebegitu saya ingin jemput tiga nama lembu edadah. Wah, jangan ingin ketepi. Cekrukala ngomong sorangan. Jelad-jelad ngaleng tahan ini alitate. Sekarang ngaleng tahan di payana. Tapi kuning karasa pun goreng lecet ke sapati. Tumbuhan gus belasan tahun karamata sapati. Tapi ini mengiru kala sapat tak lumpang di kenoran lu. Lantaran sekuat nahan tapi. Jelad. Sekuat dulu. Disini ngatur siatu nyaho kena kabiasan orang kota. Eh. Kau bisa belegub ayo. Tapi pintar aja belegub ya.
Kabecusnya muntah lah, kabecusnya dengan mudah-mudah kain. Benar sinap raja warasya di laut segalanya. Anu itu aing aing lah kemudaran si etaga salak sanawe mudaran si wihara dan si saruni. Kita laku si indra, aing aing lah es, bukan bisa mudaran piduan. Dari lempang rukala tuboleh ngobong sorang, ngamudal kim isi hatena. Tapi nungku rasa amarah jeng nafsu. Sarta rasa dendam muka cida gedena hayang nulangkeun kanyeri ka musuh-musuh. Beuki lilalimpang nabeuki jauh, malah maampir tepi ka hiji lembur. Tidinya geus kadenge sora hayang nu kongkorena, mun aya sora donga leungisan. Tetila geus deket pisan rupala ka cida marasa bungah. Kira-kira liwat sajam sorog rupala ka lembur sisi lembur. Lemah imah geus katempo, malah harita teh geus nincak jalan anu gede. Yang lain jalan aspa dan lemah dipatah kemana. Tapi ayah nak menggerudari ayah baru yang ngajual kejo lah. Kalau ayah ni selera ayah tenangin kejo. Mena si gana bahar. Karena ayah tarik dahar si besedeh ayah ni sayang ulu berokok nu sengi. Ayah ni sayang nyunci kopi nu panas tur nebu. Gamelan rukala lempang bangun anu salsa. Ayana bekilu gina bayi hatena lantaran geus aya di lembur. Baju gini yang boga duit alhasil tu aya di pikiran. Kelila antara nasrogan di jalan setelah mencaga. Ini aya baru meneliti yang boga nak mengingin. Rukala merandam gula tak asuk tak asa-asa. Bisi warungnya tengah jual sana. Atau bisi warung letik nusa galana kurang. Tapi bukan menu lapar para mitra. Tak bisa diajak babami, tetap eh kukur wukan minta isi, kalayan pisadar. Sukuna ngelentang ngalauna, ngadu ketan ke etawan, ayur ngegeki, ina bantung ayah di luar. Kuntem ini, ayah sangu dengan dek, rukala ini penyarita. Loh, loh, itu ayah sangu makasih, ayah geburas. Gorengan serang ayo, anu aramis. Tadi dia bantara emu jajan sangu, nanging hari kami lapar masuk ur kasih. Nah, tu gerhala ut kadinya, tapi ada ente mau di mana tu? Cek sini ni tukang baru. Hari ini tu si gana kaget tu. Yang terang hari karena kepastian apa? Hari karena bunyi perkarangan tu hari tu. Si gana baru. Tukang gamar ni tadi ngaliwat kadinya tu. Dapur tu mau hiji-hiji lah jalan ke laut tu sini. Rupina demi tadi lila teriak nyanyung menuju dua nanya etak. Balik minta kemana. Yang gaya sata rekan sana hampir tidak berbunyi hingga kata kita menyatakan. Kata bahwa dia berbunyi kalau dia ayah berbunyi dari kelebihan. Kalau kau selalu bahwa karek, dia menggunakan kunyi dengan kurang berhati hati. Dia terang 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 terang